atuh rengse bagian ke-8 ayeuna nincak bagian ke-8 nyangakeun etang-etang hiburan pangbeberamana Mang Jaya sabara kanca ti Mang Jaya official di YouTube ngaturkeun nuhun mugi-mugi bae para mitra siaran-siaran di YouTube ieu tiasa katampi ka lain kabingahan terutama mitra nu tarbihnya utarbiah di siaran radio mung sakuliah kuningan weh namang ya tapi kami di YouTube sakuliah dunia bro sakuliah dunia nuhun seueur komen-komen nu kati katampi ku Mang Jaya dimana nah hatur nuhun Mang Jaya ngaturkeun nuhun karos binga amar wata suta binga ka giri-giri mangga nyangakeun dongengna nyata tumbak gulung karangan Bapak Tang Es dina bagian kasalapan. Para mitra kaum dangu, wilujeng ngadangukeun deui dongeng enteng judulna Tumbak Gulung karya Bapak Tang Sumarna. Ieu dongeng kahaturkeun kalayan etang-etang hiburan pangbeberamana. Ngaturkeun nuhun dongeng Mang Jaya parantos didangukeun ku para wargi atuh janten nimbulkeun hal anu aya hubungan komunikasi para mitra. Sok sanaos Mang Jaya mengukur nyarios, para mitra mengukur ngadangukeun namung tali antawis urang sareng urang teh nganteng teras. Para mitra nu mulya mangga urang teraskeun dongeng enteng. Para mitra, ayeuna parantos dugi kanalika tumbak wulung sareng kuraesin teh nuju leleson ngaso para mitra kapanak ku mamawarsad. Tujuan mamawarsad kamari teh hoyong misahkeun antawis tumbak wulung sareng kuraesin. Kitunya, mangga urang teraskeun. Para mitra, reup manehna peureum sidakep nangkepkeun leungeun dina hari guna bari tasbe namah teu lesot-lesot. Ngadadak para mitra manuk ricit disarada luhureun mamawarsad. Geus meureun meunang 5 menit Mama Warsad tuluy beunta sarta leungeun anu katuhu diangkat dina luhureun tonggong Kuraesin. Manuk beuki ricit disarada sarta teu sababaraha lilana Kuraesin jol ngangkat bae badana dina kaayaan keur sare tibra. Kalayang nuju ka Gunung Putri dituturkeun ku ricitna manuk-manuk anu mang ratus-ratus ngaragra-gragrageun daun waru rabul ti awang-awang. Kuraesin geus leus teu kapangi deui cakakak Mama Warsad seurit. Punah sia kanyerian aing teh deuleu. Bongan sia ngahina basa ka aing. Paek bakal nyeri sia ditanggalkeun ku kabogoh mah deuleu mangkaning nu bela ka sia eta teh. Ceuk Mama Warsad bari nempo ka awang-awang sarta pokna deui. Kurang ajar sia manuk teh hayoh pipiluan sia. Da aing geus ngarti mere pijalaneun ka situ makulung deuleu. Awas ku aing dirarad sia. Mama Warsad lempang mapai daun waru di cokotan dasar guru nuluhung atuh jembarku pangabisa boh pangartina lahir batin sagala ngarti nu matak teu kapetolan. Kuraesin teu nyahoan para mitra aya di Gunung Putri. Kuraesin teu kanyahoan aya di Gunung Putri. Ieu mah jol kawas nu dipindahkeun we sarena teh geus ngagojo dina luhureun jukut dina hiji tegalan kasebutna Tegal Gintung. Reup sare nyegrek kawas tadi Mama Warsad geus ngadeg-deg para mitra. Nanya ka Gunung Putri reka puncak napisan, da teu luhur ieu ukuran ratusan meter luhurna eta gunung teh, Gunung Leutik. Ngan di tengah-tengah puncak aya pang tapaan model panggiukan bae, aya batu lempar. Samalah aya tapak suku jeung tapak nu dibadiuk baheula. Ari cenah mah ceuk sawatara sajarah mah, eta teh tilas ratu istri ti timbanganten anu ngersahkeun calik didinya. Alakadala anak mama Karawita. Segera cengkat bulanan ye mama teh. Boga impian hade ilapat nu alus bikin hidup. Malah ia teh ilapat nu jarang kapangih ku amau ge. Pasti bakal untung keur hidup ma. Karawita barang aya nu ngagerok itu manehna cengkat dagis kadenge sorana. Yen sora guruna nu nitah tatapa. Barang breh gigireun anaknya guruna Mama Warsad nyerenge. Mama, hatur wilujeng tepang mama. Nah Hasim abdi teh waka dipiwarang parantos santa tapa teh. Margi abdi teh acan kenging ilapat atarepi kenging suwanten ieu teh. Rehna abdi parantos cekap tatapa. Pamaksadan abdi teh teuteurak dikadek sareng teu nyeri diteunggeul. Rupina wae waktos ieu teh acan kadugi mama. Ceuk Karawita da nya manehna teh para mitra ku Mama Warsad dititah tapa napaan elmu kabatinan atawa kabedukan duka ari bakal jeung teu nama diijabah nanging Allah.
nganjeung anu nangtukeun para mitra. Aya paripaos jalma mah ngan saukur hayang para mitra. Tapi Allah nu nangtoskeun. Urang teraskeun para mitra. Kelanan kasep mamah ge moal wani ngaganggu lamun kembang bakal buru-buru meunang ilham jeung karep hidup teh buru-buru hasil. Tapi aya padong mamah yeun hidup kudu eureun heula tatapa moal hasil lamun teu nyelang boga pamajikan heula tak kitu. Ceuk mamah warsad kituna teh bari seuri marah mah. Janten kitu mamah. Abdi teh kedah gaduh bojo heula nembe pamaksa dan bakal enggal hasil. Aduh kasaha tuh abdi teh. Deuteu acan gaduh ka bogoh mama, cekar wita bari neuteup ka mama waras. Tong salempang tong susah-susah, pikeun istri mah mama nyadiakeun pisan sok asal hidup nyelang boga pamajikan. Ari lantaran anapangna mama kitu, kutina banget nyaah ka anak murid anu kahiji nyatana awak hidup. Bisi lila kana hasil, hanas urang tatapa mang lila-lila, ari hasil bet jauh keneh naker. Kapan eta teh lebar temenan anaking? Leung basa mun urang panjang umur, kumaha lamun diparengkeun pondok kapan mubah ilmu tacan bisa hasil bisa digunakeun ari pek urang geus kaburu wafat. Tah kitu ceuk mama makasep, mending boga pamajikan heula. Mama warsad papagahna dibarung ku ngusapan sagala rupa. Pasemuan marah mae jiga enya we deudeuh naker, unyuk sumangga mama. Kanggo abdi bade tumut kana sadabuhan mama. Tong bujang-bujang ning di piwarang dina lebet kabingahan sanaos di piwarang lara balang sakke. Sok sanaos abdi diperih pati poncorot keti. Abdi moal burung tumut mama. Margi teu aya di sepuh sim abdi anu dipiguron namung salira mama ku anjeun. Jawab karwita bari mano ka guruna. Heug atuh kasep arges kitu onaman. Mama teh kacida bungahna memang iwati diri hidup. Sorangan anu nurut ka guru teh. Tayeuna memeh balik ka lemur jig ka Tegal Gintung heula. Didinya aya hiji wanoja keur ka sangsara sare dina jukut. Eta teh kacida geulisna cukup keur salira ujang mah ayeuna ari basa bebeulahan terong. Anu kasep jeung nu geulis. Ceuk mama warsad bari seuri. Janten pijodoeun abdi teh aya di Tegal Gintung mama. Saha jenenganna sareng di mana kawit-kawitna eta wanoja teh mama? Ceuk karwita semunu kacida kagetna. Komo di bejaan kitu mah meni geus ngeleper tuur tetan ge kapangi. Ulah rek hayang di bejaan ku mama kasep. Engke oge ku hidep taros we ku nyalira saha kitu jenengan sareng ti mana kawit pasti bakal ngawaler. Korokaya mama bilih itu nama teu kersaeun ka abdi. Bet bujang-bujang kersa ditaros boa anjeunna teh bakal nampik sapajodogan lumeh teu cinta ka abdi. Ceuk karwita bari neuteup ka guruna. Ulah rek salempang, abab tong disebut mama hiji guru ilmu lahir batin upama kudu eleh akal jeung pangawasa. Geura kieu bae ku hidep dengekeun. Manehna teh bakal ngarasa dipiceun ku kabogohna, memeh disampeurkeun intip heula masing puguh ngintipna. Dedengekeun omong-omonganna, engke lamun keur sasamet kana nasib dirina pra ku hidep disampeurkeun, tanya heura pura-pura. Lamun manehna humaneur nyaritakeun nyeri perih, prak hidap kudu nyarita ka si wanoja teh sarta nyadiakeun tanaga katut harta jeung pikiran keur ngabela kitu tah. Da lamun dikitu mah sakumaha bedahna ge ih pasti leuleus atuh. Dina kaayaan kitu mah pasti lemah, pasti turut ka hidap engke teh. Moal wangkelang moal bedegong lamun urang nyaho koncina. Dasar mama warsad gudang akal tarekah para mitra. Tara eleh ku atah-atah da semuhun parantos terang dikonci nama ih gampil muka panto teh terang dikonci tres tiasa mukana barangnya kitu. Hatur nuhun mama kana sanes kanten pituduh ti salira mama. Duh panginten sim abdi teh kedah mios ayeuna keneh ka Tegal Gintung mama. Ceuk karwita bari neuteup beungeut guruna. Paramita ieu karwita teh ya hiji jajaka anu hoyong naon teh ilmu ngeunaan kadugalan jeung sajabina. Namun tujuan-tujuanna mah sae mung lepat ngaguruna para mitra ieu karwita teh. Namun kumargi ngaguruna lepat jeung anjeunna memang junun gitu para mitra. Ih tetep segala rupa teh papatah-papatah goreng ge dilebetkeun kana ati sanubarina antukna nya jadi goreng para mitra. Sok sanajan bahana alus ieu adi naon teh di warah goreng mah tetep ae goreng para mitra kitu simuhun mangga urang teraskeun. Oh nya memang kedah ayeuna pisan kasep kumaha diantosan we di ditu di tempat mama di Gunung Guntur.
Sarta di mana rek bernikah bo isuk bo pageto mama kudu di Ibran heula ka ditu. Miwarangan me ulah nyalira saha we pokona mah cek mama warsan. Atuh naha sanes kararompok heula mama di Cibentang? Dapun biang sareng pun bapa ge kitu putra-putra mama kapan seueur di Cibentang? Anu kalintang sok ngantos-ngantos ka sumpingan ku mama teh cek Karwita. Maksud putra-putra mama teh nyata anak muridna. Da lain lumayan lobana atuh murid mama warsan teh. Keun bae engke we sakalian ari ujang rek salametan nikah. Merentang tu mama sakalian di ditu ngayakeun kaulan. Ulah kantuneun sanajan kasebut nikah oge karasmenan urang mah kudu diayakeun nyaeta kenang penca. Urang mah dapon dinunyunatan wungkung ngayakeun kenang penca teh. Atuh dinu kawin ge da teu nanaon da karamean ieu. Rek penca rek bajidor paribasana asal ngaramekeun. Ceuk mama warsad bari jeung unggut-unggutan. Hatur nuhun atuh mama. Satu acana oge kantenan bae margi seueur pisan putra-putra mama anu parantos jadi ahli maen po sarerea ibingan nama sararae ibingan nama samalih mah upami ngangkiran ge tiasa supados langkung rame urang tiasa ngangkir jago-jago ti daerah sanes deui ceuk Karwita bari jeung neuteup turta semuseuri leutik. Heutang tos ujang engke mama sorang anu bakal ngangkir jago-jago mah keun. Tongku ujang, mama ge kapan lain di dia wungku ngamuridkeun main pote. Hampir di unga-unga kampung, unga desa, mama teh. Teh murid mama ge loba rupa-rupa. Kitu bae atuh mama, sae lah. Angot kitu mah sami sakocoran, etang-etang sasaderekan panginten nyamawanya. Tema Karwita. Puguh atuh ujang. Syukur kasep, syukur murid-murid mama kedanga hiji. Dahartosna kapan... Ka bapa kitu kapanya? Prak geura init ka gintung ka ditu. Mama jerek balik ka tempat mama. Ulah rek salempang ditampi ku eta wanoja. Da ku mama geus ditiup mun-munanana ujang. Cek mama warasan bari jeung ngincin. Manehna init ti heula sabab kitu adatna. Mun geus pamit ka murid, sok jung bae kitu deui kajeun di perjalanan. Lain murid anu kudu ningalkeun guru, tapi guru ningalkeun murid, sok asal manehna geus tamat papagahna bae. Duh mama, mana horeng mama kacidanya anak-anak murid. Utamana ka abdi. Mudah-mudahan we saparantos abdi gaduh bojo. Abdi tiasa hasil pamaksadan. Tiasa weduk teteraku pedang kutumbak. Cek Karwita dina hatena. Da memang kitu cita-citana. Hayang weduk saenggeus manehna ngarasa puas dina soal silat. Para mitra. Memang para mitra keur Karwita da nya atuh. Ari dina maen po mah Karwita teh bener-bener luar biasa. Kabeh batur-baturna geus taya nu muat ka manehna kajeun saluhureun oge. Tur gede awakna oge umurna taya nu muat ka manehna. Dina ngarasa hayang buru-buru bukti caritaan guruna teh manehna kenceling ini turusuhan ka Tegal Gintung. Ti Gunung Putri ka Tegal Gintung teh teu jauh ukur mudun ka beulah kulon. Gok Tegal Gintung memang didinya oge lega tegalna. Datang ka Tegal manehna kawas geus aya nu nungtun mejol gok breh anu sare semunikmat kerek di ngaluhureun jukut. Renjag lenyap. Ser meni nyeredet kana hatena Karwita. Nempo nu sare nangkarak bari jeung semu imut sedengkeun rupa nu sakitu mencerangna. Ditilik buukna galing muntang, diilikan tejana lir teja menterangan para mitra. Ditempo halisna ngajripit turm meles ditetep bulu panona cara rentik bangun cureuleuk lamudina geus beunta teh mah pakulitan pipina estu yang hejo carulang. Aduh tetela geulis lain kaulinan yeuh lir putri ti kahyangan we ceuk paribasana kakara saumur nyunyuhun hulu yeuh make jeung manggihan anu sakieu geulisna. Mun bareto mama maparin wanoja anu sakieu geulisna meureun ka jenteng teu tulus tatapa we baheula teh. Tuh kitu da para mitra Karwita. Nikmat meureun silih rangkul luhureun kasur bari bobo jaigat. Tobat ting. Geuna rek dinti pula. Sabab ceuk nu jadi guru ge moal keur saha iwal keur aing. Turut moal burung daekeun ka aing moal ditampik aing teh ku pangaruh nu jadi guru cenah. Kitu gerentesna bari jeung kuliwet nyumput dina balik dapuran kaso anu ngabadeg. Dikersakeun para mitra. Meureun ku pangaruh mama warasad teh geus lepas tenungna, kulisik teh kuraesin ngulisik berai panuna beunta ceuk parasaanna mah teu yeuh pindah ka Tegal Kumbang, da Tegal sejen deui tapi ngarasa aya di Tegal Kumbang anu di Gunung Guntur bae. Kang? Engkang? Manehna gegeroan bari diuk rurat reret jungnang tung tuluy tumpak tempo nempoan tumbak wulung nu tadi bareng sare digigireun kari-kari ayeuna eueuh.
Engkang, kamana ari engkangnya? Kang Tumbak Wulung, Kang Umaran, kamana ari engkang atunya? Kuraesin terus kegeroan hatena tagiwur loba kacuriga loba katimuruanana. Sok sieun cilaka tea kahiji mah bisi keur sare Tumbak Wulung aya nu nyulik. Aya oge sok sieun Tumbak Wulung teh ngahaja ningalkeun manehanana. Engkang kamana atuh engkang teh? Bobot teuing aya nu nganiaya. Tapi naha atuh ari aya nu nyulik mah lain duaan we rek jeung kuring babarengan. Mun nyamah ku jalma jahat. Tapi tetela engkang mah meureun ngantunkeun ka abdi. Nah atuh ari tos teh suka teu bogoh teh. Tong make dibobodo dilejokeun diajak kulem heula di dieu sawengi. Duh, Kang Umaran, Kang Tumbak Wulung, bet ku abong-abong kana sakieu abona. Kana sakieu hinana ngantunkeun dipileuweungan tur tanggal lejokeun. Padahal upami engkang terang-terangan mah ka abdi nyarios miwarang wangsul ka lemur, panginten abdi oge moal nutur-nutur ka engkang. Rumaos sapira awewe naon pangawasana, dipulung sareng dipiceun ari awewe mah. Kuraesin gek diuk emok dina luhur jukut bari segeruk ceurik sumamat kana kadar, kadar dirina. Sagala carita anana ka Bandungan ku Karwita, malah Karwita meninga rasa ngahlas hatena, sarta dibarung ku seuri leutik bari garentesna. Tenyalahan cariosan mamawarsad deh, ya ka tareka mamawarsad nuluhung panemuna. Atuh namun nya mamanehna ditinggalkeun ku pisalakieunana, da ceuk mamawarsad ge pisalakieunna teh lain. Tadi wae ku mamadi canak hareupeun aing atuh sakalian. Tapi Karwita tacan rek nyampeurkeun lantaran hayang ka Bandungan heula anu sejen-sejena kumaha carita anu satuluyna. Jeung rada bingung kumaha siasatna, sangkan kahiji ulah disangka manehna nu nyulik pisalakieunana, kadua sangkan ciga nu kabeneran teu ngahaja papangih teh. Nu ceurik masih keneh sasamat nu disamatna Iwal Tumbak Wulung. Kitu geuning engkang mah nya. Dipiami sebuah gintung betungtungna pahit padahal masing terus terang tos geuleuh ka abdi tetos cua ka abdi teh. Abdi mah pikeun waktos ieu saha bae nu ngarawatan rek bumela ka abdi. Tangtos abdi ngiring sanaos balik ka lembur oge da pamaksadan teu acan hasil. Sedengkeun pamaksadan, pamaksadan abdi sanes bae saukur kanggo ngiring-ngiring engkang bade ngabela kanu jadi bapa. Cek omongan Kuraesin kacida tarikna nyarita kitu kawas nu aya batur bae padahal mah sorangan. Kuraesin tong sok sompra caritaan teh. Yolngong suaratan katingali tur kenu ngintip ku Karwita teu kadengeun. Sane sompra saresna mah tina bakat ku nyeri hate abdi teh. Bade kumaha ayeuna teh abdi sorangan. Dabongan dimimitian kunu sanes buktosna ku Kang Umaran. Ciga nu teu sadar jawaban Kuraesin. Nyatena naon Kuraesin prak teh teuing ngancing tabah bae hate. Keun sugan itung-itung keur tunuh jalan keun aku cocoba sarupa kitu. Sakali deui sorat katan katingali sabab memang keur Kuraesin mah saupamana ningang dina cocoba atawa apes sok bae soran nu goib duka teuing atuh duka teuing nu goib teh bapana teh nyaeta hamidi teh. Nya bade kumaha deui atuh sok dapon abdi tiasa hasil maksad we tur tapunah ka nyeri boh mah ka nyeri teh ku itu ku ieu aya-aya we atuh. Dasar tarik-tarikna pangaruh mama warsad baramitra nepikeun ka kitu pikeun Kuraesin lat poho kana piwuruk guruna. Karwita bekilila ngarasa eces segala caritaan Kuraesin nyamanehna kulibad ngulibad pura-pura tarekea naek kana tangkal bintinu geus kana puncakna manehna nempo ka handap pura-pura dedeheman tuluy pura-pura teu nenyo ka Kuraesin da gancang ngabalieur. Kuraesin ngarenjagret ka luhur kanukeur aya dina dahan bintinu samarukna mah atawa tetempoan Tumbak Wulung jocorowok maneh nyorowok. Ya Allah, Kang Umaran, napat kabina bina teuing ngadojak ka abdi teh. Geuning eta engkang hapunten we Kang, lah kana pisan ngemeun abdi. Nu sakitu garihalna ka engkang, manawi teh laras we engkang teh ngantunkeun. Boa-boa nu cumariosna meoge engkang pangintenya. Atuh naha ka abdi teh sanes engga ngagentraan? Isin temenan ku engkang abdi teh. Karwita para mitra ngareret ka handap pura-pura ngarenjag sarta coloho. Aduh, Neng. Saha Neng teh? Pilih kasamaran ka engkang da engkang mah sanes Umaran. Pokna bari turun ti poporose. Sanes? Kuraesin ngarenjag. Punten we Neng da engkang mah nemean teh papenak sareng Neng nemei ayeuna. Teu disangka bakal aya istri di dieu malih. Tadina mah engkang teh bade ngaladahan bintinu kanggo lanong. Da cacak upami Neng teh jawa nyarios kalayan tarik mah moal kapenak ku engkang teh. Karwita nyampeurkeun bari cingogo hareupeun Kuraesin anu keur emok.
para mitra, kuraesi neuteup lenyap hatena ngalenyap manehna ngarasa kapangaruhan oge ku Karawita. Da hampir sarua pisan aturupana jeung Tumak Pulung, malah ngorana sarua dedeg pangadegna oge sarua. Hatur sewu pangapunten ti salira engkang, wirehna abdi nuju baluweng emutan dugi ka kasamaran. Manawi teh sanes engkang, abdi nyangka Kang Umaran alias Kang Tumak Pulung we anu parantos ngantunkeun abdi ti ieu tempat. Duka wengi ngantunkeun nama duka neme. Ari abdi mah margi nuju monok kalayan pulesna. Ceuk Kuraesin bari rejeng neuteup atuh nyakitu de Karawita neuteup ka Kuraesin bari jeung hatena dugdeg surser watir di barung kurasa bogo. Saumurna kakara manehna boga rasa micinta ka hiji awewe datarat sasari atuh kitu meureun pedah di lemburna mah taya nu cop jeung hate para mitra. Aeh kutante kitu dupi nu jenengan Umaran atanapi Tumak Pulung teh kumaha kitu neng? Nah raka saibu sarama atanapi caroge tanya Karawita. Moal bade di dingding kelir bade di kilungan sanes lanceuk sanes salaki namung pipanutaneun hartosna mah pisalakieun nya sanggem cohagna mah name bobogohan namung kumargi benten sareng nu sanes bobogohan di lemur atanapi di kota abring-abringan ka hilir ka girang sareng ka bogo bari sareng sok silih anyangan ieu mah mung sakadar dipiliweungan we turun gunung unggah gunung mapay akar nyorang jangkar nya kitu kawitna mah tina bade silih belaan tina perkawis ka nyenyerian anu sami-sami sanasib sareng abdi. Akhir nama abdi dipicin di dieu pisan, dilajokeun, dipiwarang monok heula satrasna dikantunkeun. Ceuk Kuraesin. Bu. Aduh. Cilaka anak ieu mah nya. Duh. Rupi salajengna kumaha? Saha jenengan teng teh sareng kawit di mana? Ceuk Karawita bari jeung gogodeg. Manehna jiga nya we ka karangadenge. Abdi nu katelah mah Kuraesin. Di lemah gempur. Oh, atuh kumaha pami? Parantos kieu Kang Eneng atuh ceuk Karawita bari jeung semu anu can aya maksud hate. Kang abdi mah bade saparan-paran we kasaha nu bade nitipkeun diri sok asal mihawatos mikawelas kana sangsara jawabna. Rejag Karawita bari ngahlas puguh ieu nu dimaksud para mitra. Tetela teu salah jeung caritaan guruna yen bakal kitu jadina. Puraesin poho kana lilingeran poho kana temah wadi. Kapan biasana mah tara unggut kalinduan tara gedag kaanginan. Pangaruh ilmu mamawarsad anu geus ditibankeun ka Kuraesin kacida matihna. Aduh naha leres Neng teh kitu mamanahan teh saupami bae aya nu mikawelas ka salira Neng bade kersa nampi. Sumuhun nya bade ditampi we dabongan hate abdi nuju ka nyerian atuh supados kalanongan ka hiji ulah nyeri teuing kana parantos ngantunkeun tega dipileuweungan. Kadua bakal tiasa aya nu ngabantu kana kasesah abdi anu nuju ku abdi dijalankeun dina waktos ayeuna. Ceuk Kuraesin bari tungkul tapi katara panona mah ngadelek bari imut. Kumaha upami saupamina kanuhina laif samodel kaayaan diri engkang ulang lemur pakampungan anu kalintang dusuna jabi teu aya kagaduh de engkang meda rieuk eueuh ragap caya duh meni sesah nyariweuskeuna geuning jawab Karawita waleh najan rada teu wani pok oge sarta di barung ku ngadaregdeg para mitra dilak Kuraesin ngadilak jeung imut pok manehna ngajawab ari Kang abdi mah nyangiringan bae tong bujang-bujang engkang nu sakitu gantengna sanaos kabudak angon ceuk paripaosna asal leres-leres we bade bumela ngabela ka nyenyerian abdi abdi mah bade ngiringan jawabna upami leres kitu mah atuh sareng engkang we atuh urang ka lembur engkang insyaallah kana naon-naon nu dicarioskeun ku Neng sejabu mela engkang teh jabi teh eta engkang geus sejana pangkeun langkung ti payun pun Karawita ti kampung Cibentang tah lembur engkang teh caket lebakeun Gunung Putri. Dupi nu dianggo ka nyeri ka peurih ku Neng teh jabina ti di nyeri ku picarogeun teh naon deui cing tadi ka kupingna teh kungkang teh bet nyaurkeun rama-rama kitu geuning naha geuning bade bumela ka rama Neng teh ceuk Karawita bari neuteup. Hatur nuhun parantos ditepangkeun jenengan sarta dina mah bade tumaros cobi jelaskeun pamaksadan Neng kumaha. Mun mawi atrok-atrokan mileuweungan kitu deui pangna dugi ka pepenak sareng Tumak Pulung teh nu saestu nama jenengan nama Umaran riwayatna kieu. Ceuk Kuraesin bari sakalian nyaritakeun ti wiwitan nepi ka waktu harita. Para mitra, sanggeus ngadenge keterangan ti Kuraesin Karawita kakara nyarita. Panginten upami kitu mah atuh Neng sadalah engkang oge teu acan mapuhum kana naon nu dicarioskeun ku Neng teh. Patempatan rampog nu aya di gunung atanapi di guha-guha batu teh. Namung name engkang nguping dupi nu disebat mamawarsad teh mamawarsad nu mana eta teh? Tanya Karawita peda sarua jeung ngaran guruna. Eta oge nya pisan mangkaning ku Kuraesin bieu kacida digogorengna.
Sumuhun eta teh guru rampog-rampog ti anu gararot, guru ilmu kalahiran kawaduka nu akhirna, sanayana murid mamawarsad teh teu aya nu midamel kasolehan. Duka atuh ari dihajanteuna mah ku mamawarsad teh, duka teuing saukur karep-karepna we panginten. Rupi linggihna mah kapan di guha batu keneh, mung di batu susun palih kulauneunana. Bari manehna luak lieuk, ret ka beulah kidul geuning aya Gunung Guntur. Ari nu dicicingan ayeuna gunung naon atuh manehna ngahuleum. Aih, naha dupi ieu teh aya di gunung naon sareng Tegal naon nya kawitna mah di Gunung Guntur abdi teh di Tegal Kumang. Ieu mah Gunung Putri tutugan ti kulona kasebat Tegal Gintung. Dupi pangna aya di dieu rupina mah ku picarogeun panginten dialihkeun ka dieu, jawab Karwita sagilek pisan ngajawabna teh. Sarta manehna geus yakin yen mamawarsad guruna teh ngan rek dipindingan moal dirusiakeun damun lain kanu geulis mah meureun Karwita gejo cebet teh nampiling guruna dipoyok dihina-hina digogoreng ngan dasar ku kabogoh we atuh para mitra. Sok beda deui. Sok beda deui. Tetela pisalakieun teh jahat. Abdi mah bujeng-bujeng bade hoyong deui ka pamaget anu kitu sawios tarung heula we batan kedah. Daek deui mah dibabantun. Kitu geus saupamina. Ceuku Raesin beuri ngadedeng hil hatena para mitra. Kantenan mah ngawet upami kitu mah leres mah kersa ku engkang dibantun. Kalian kersa bade didamel mustika engkang salalamina direrompok pun engkang. Dina hartos urang sasarengan ngayuh parahu rumah tangga. Jabi ti kitu naon-naon kanyeri, kapeurih sareng tangtos engkang bade ngabelaan. Mangga tong salempang engkang sanes bade nyomongkeun diri samali engkang hoyong terang kumaha kajagoanana eta rampog-rampog. Kitu deui engkang upami penak sareng umaran tea bade naroskeun naon margina pangnasalira parantos tega ngantunkeun. Upami cua atuh cua lebah manana kunaon deui ceuk Karwita bari neuteup ka Kuraesin. Kuraesin asa bungah liwat ti bungah bet rarasaan boga deui pahlawan nu leuwih dipika heroi tibatan tumak gunung. Kitu perasaan anu keuna ku pangaruh jampe pamake mamawarsad meureun. Mangga atuh Kang. Lahir batin abdi nyangakeun ka engkang siang wengi moal baha. Harita keneh Kuraesin dibawa ku Karwita ka lemburna bari jeung ka cidabungahna. Para mitra urang tuna carita kaayaan ka Kuraesin sareng Karwita. Ayeuna kocapkeun waya di Tegal Kumbang, kakara kulisik lilir bari katenyo reuwas dageus karasa panas kasorot panon poe. Esin, pokna ngagero para mitra bari ngareret ka gigi renjag manehna ngarenjag bawaning kaget sabab Kuraesin bet eueuh digigireun deui. Esin? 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 Kamana Esin? Manehna hudang dagdag digdig neangan sakur dinubuni di korehan sarta hatena dagdig dug teu puguh rarasaan. Aduh Esin, kamana tuh Esin teh? Tega ka engkang ngantunkeun. Buah-buah aya nu maling ti gigireun engkang. Atuh lain jeung engkang we aya nu nyulik teh sakalian babarengan. Tina bakatku ngarasa bingung para mitra jeung melang, inggis ku bisi rempan ku sugan. Inggis buah atina aya nu mergasa atawa diperkosa kahormatanana. Tumbak ulung brek tiuk leuleus satulang sandi segeruk ceurik sasamat ka Kuraesin. Aduh, nungna kamana tuh geulis? Kusaha nung teh dikaniaya. Engkang geus boga timuru yen Esin pasti aya nu ngiwat ti gigireun engkang. Burilak cahaya mancur ti gigireun tumbak ulung ngagebur kawas kunang-kunang. Ret direret ngarasa rewas mana horeng keris anu Kuraesin anu ngaran Ki Demang tea rupana bae tadi ragrag di palebah dinya lantaran biasana keris kitu mah sok teu sudieun sok ragrag sorangan. Kaburu keris dirontok lumeh asa aya nu bogana. Duh jungjunan geuning aya di aya jimatna. Da kamana atuh nu kagungananna? Teung teuingeun jalma jahat kaniaya ka bina-bina. Tangtu ku anjeun dipaling ti gigireun kuring lamun kitu mah. Na lain sakalian we jeung kuring bawa ku anjeun. Dipaehan ge karing teh kuring suka bunga batan kudu pisah jeung buah ati ceuk tumak bulung bari teu waleh sumegeruk ngagugulung keris pusaka Ki Demang. Keur kitu jos suara ti gigireun bari nyampeurkeun. Kasep umaran masing sabar kasep. Tumak bulung ngagebeg asa kagebah ret direret ti kagigir serenge hiji aki-aki tokroh-tokroh kunang iteuk leuwih kolot di batan mamawarsan. Ulah rewas, ulah kaget, ieu teh buyut hidep, kasep. Ngaja uyut datang teh sabab hidep kadenge keur humalengis nanangka nyeri. Kitu pokpokanana aki-aki nu datang teh nyampeurkeun tumak ulung sarta teu kenat neuteu. Tumak ulung mah lantaran ngarasa aya pangalaman sok sieun saperti mamawarsa deui. Kamanehanana nipu, nya teu gancang mere semu ngaku malah manehna pokna nya heula.
Punten dupi pangna abdi kasalira teh pernah buyut teh naon margina sareng kumaha jujutanana ti duluhur abdi. Dedeh teuing kasep umaran buyut anu dipika ingat urang jeung peuting. Dang tukeur hidep mangarasa mang hate. Dina lantaran uyut ge nyaho waspada yen hidep teh kungsi katibu ku guru elmu anu eueuh-eueuh kalakuanana nyatana kiwarsan. Eta mah nya pantes sarta tangtu ka hidep bakal ngarah-ngarahna sabab sieun kanyahoan belang bayahna. Leuwih ti kitu sieun kabuka rusiah kajahatanana nu pasti bakal tiwas hirupna. Naon pangna kitu ari sababna? Lian iwal ti aki hidep nyaeta bapana bapa hidep tiwasna teh kumanehna hartina mah dipaehan. Ari riwayatna kieu aki hidep ngaranna Markusa anak uyut pribadi. Uyut dibere hiji pusaka nyatan hiji tumak rupana hideung perahna disebut tumak wulung anu ku hidep dina waktu ieu keur diperjuangkeun. Memang wajib hidep teh merjuangkeunana da bagian hidep eta teh lain jang nulian. Anu matak bapa hidep ditah neaneangan moal salah deui bakal kapimili ku hidep nya anu ayeuna aya di guha rampong Kimaju par titipan warsadea. Atu tangtu watekna teh bakal beuki gagah we ka Kimaju par teh sanggeus diteuneunan eta tumak nu hasiatna lain lumayan. Yeuhlah yut, naon margina eta tumak dugi ka tiasa kacangking ku mama warsad? Tur naon margina pun aki tiasa ditelasan ku anjeuna? Tumak kulung megah kalimat. Ari sabab musababna mah kieu kasep. Aki hidep teh daya kacurigana naon ka kiwarsad sabab sobat dalit keur ngaguguru elmu ka hiji guru. Dina hiji poe duka kumaha jol nyeun jalan we manehna teh pokna teh nyem tumak cenarek ngintip bagong ngarah ku tumak mah sakali nojos oge pae. Ku aki hidep teh teu dibikeun kawantu tumak eta mah lain jang moro bagong tapi jang ngauban di imah hasiatna mah watekna sok boga gede hade. Tur tak moal kaunggahan kunu bakal jahat bangsat jeung sajabana. Nah tu dasar kudu benang kiwarsad teh bisa pisan ngolona ka aki hidep. Sagala dibikeun, sagala dikirimkeun. Lila-lila pok deui ngijem tumak kulantaran aki hidep teh ngarasa rumasa ku kagetenanana. Nya akhirna sok dibere nginjem kiwarsad teh. Ari peleng teh kasep cenah manginjem sapoe antukna saminggu teu moal-moal mulangkeun. Disusul ku aki hidep ka imahna kabeneran nyampa keur sila duaan jeung pamajikanana. Datang aki hidep teh manehna teh rada kerung baeud komo barang pokman. Dipenta tumakna kalah ka amak pokna teh. Moal teuing dibikeun da geus milih kuring cenah. Atuh derpasea parea-rea omong marebutkeun tumak jeung marebutkeun bebeneran anu pang akhirna dibarengan ku dertarung antawa gelut rongka. Malah kiwarsad ampir-ampir bahaya tekuatin ngayonan aki hidep. Ngan ku sabab pamajikanana pelit gancang ojengkang nyokot tumak wulung ti kamarna. Tumak diasongkeun ka salakina atungan kerwak we tumak teh ditujuskeun ka aki hidep. Munggah nyebrot getik. Tapi aki hidep masih bisa ngarawel tumak rek dibalikeun ka kiwarsad. Kalah keuna ka pamajikanana nyaharita ge ngajungkel bareng jeung aki hidep. Dah kitu kasep riwayat nama. Numatak tangtu we kiwarsad leleuweungan ngahiji jeung rampog-rampog rot jalma-jalma jarahat angkara murka da ngarasa sieun dikakalakeun ku turunan aki hidep. Nya sarua keneh we ku turunan uyut deui. Ngadenge dongeng uyut nanu panjang lebar umaran atawa tumak wulung olohok ngemang kadu panona molotot matat. Aduh uyut, disangka kitu piusuaeun pun aki tepaingan pun bapa ngajurungkeun sim abdi. Aduh uyut, tumak wulung ngarangkul tuur buyutna bari dibarung ku ceurik ngagukguk. Geuskeun bae kasep teu kudu ceurik balilihan. Bikin hidup mah cukang perjuangan ce cukup usaha toh pati jiwa raga. Eta teh perkara benang jeung henteu nama masing percaya wae ka Allah anu murubeng alam. Datang tuh dimana keyeng bakal bisa pareng awal akhir makasep. Anggur si ayeuna mah teangan heula pibojoan hidup anu leungit ulah nepi ka teu kapanggi. Sabab eta teh nu bela ka urang ceuk uyutna bari ngusapan buuk tumak wulung. Manehna ngarenjang inget ka Kuraesin gancang cengkat neuteup ka uyut bari pokna. Leres pisan uyut.
Sakalian abdi nyuhunkeun bong bolongan ti Uyut, markina tangtos waspaos. Kamana pibojoeun abdi teh? Naha aya nu maling atanapi niatna ku anjeun ngantunkeun abdi? Ulah rek nanyakeun ka Uyut kasep ayeuna mah. Asal hidep ulin ka gunung anu itu tu Gunung Putri, didinya hidep bakal meunang pituduh. Malah lamun geus bisa papangih atawa kapangih laratanana kajeun mangrupa pikanyerieun, pinapsueun atawa pikateungeunaheun poma hidep ulah rek napsu. Malah sanghareupan ku katenangan sarta kasabaran. Lamun diharepan ku katenangan atawa jeung kasabaran, baris meunang piuntungeun pikeun hidep. Tapi sabalikna lamun diharepan ku katesabaran, bakal aya kajadian nu matak pikariceuweun pikeun diri hidup. Pek eta mah usaha kumaha carana, sangkan hasil pamaksudan laukna beunang caina herang. Kitu ceuk Uyut katumbak ulun. Insyaallah Uyut, mudah-mudahan sanes kantana sehat atanapi amanat ti Uyut ku abdi tiasa dijalankeun kalayan mudah-mudahan disarengan ku Allah Ta'ala. Sim abdi enggal pamahasil pamaksadan. Jawab tumak ulung bari rengkuh isin ku Buyutna. Diduakeun ku Uyut ibay geura indit ka Gunung Putri. Da Uyut ogerek ngaping ti kaangangan. Ceuk Uyutna baringan sakiceup geus leles ngiles. Atuh tumak ulung colohok bengong. Mudah-mudahan we sagala carisan Uyut teh masing aya hasilna. Mugi Uyut nyarengan ka abdi nuju ka talangsara. Ceuk garantas hatena bari ngincid rek ngajug-jug ka Gunung Putri. Para mitra, dak dumadak dina piisukaneun kawin, Kuraesin make jeung Jorojoy hayang dipangmeuncitkeun mencek manehna gawena ngalamun di tepas hareup. Torojoy pisalakieunana kacida kagetunana dumah nempo pamajikanana ngalamun bae. Kunaon Esin? Oh, pangenten Esin mah emut ka picaro geun ti payun pangentenya. Ceu Karwita bari neuteu. Kuraesin, sanajan nya ari hatena mah cus-cos mika enget ka Umaran alias tumak ulung. Ku kitu teh mah cinta mungaran, para mitra, dai cinta mungaran teh tara laas-laas cenah. Ngan dasar ku akal mama warsad manehna jadi kurang kapercayaan ka tumak ulung. Sanes emut ka pisalakieun nu ti payun abdi mah Kang, ngalamun soteh. Jawabna bari rada tungkul. Ari kitu Esin teh palainaon atuh nu mawi ngalamun bae? Ceuk Karwita bari seuri leutik. Isin nyangemkeunana. Ceuk Kuraesin bari jeung imut malah bari ngadelekan. Tong Isin-Isin, upami eka palai mah sumangga carioskeun bae Kangkang. Atuh aya nu di dieu tiasa kapaparinkeun ayeuna keneh. Dina teu ayana di dieu ku Engkang tangtos diusahakeun sanaos kedah dipaler pilarian natarngetan sareng ulon, dapon kapalai Esin tiasa laksana. Dasar keur meujeuna sono bogoh tureuh can jadi pamajikan biasana kitu, para mitra. Dibelaan leuweungan nyorang pibahyeun geu dilakonan asal nyumponan ka hayang buah ati. Teu cara geus jadi pamajikan sakalian menta duit keur jajan geus sok ditegor majar gede. Jajan sia kawas bolon. Para mitra, asa mohon cenah geuning. Aikeur bobogohan we. Dinu bae para mitra, dinu poe karasan reumpang rerenengan para mitra. Terus ieu ditajong. Aduh, Neng. Mah kapalidinya atuh kapalidia. Aduh. Hawatos tinggi. Ieu kan siap ka diku Engkang dipangku. Para mitra. Dipangku, para mitra. Deuh, eta mah. Neuy geus jadi pamajikan barang teu jung da sia matana teu neleh ka hanap, neleh teh ka nu sejen we. Cingcing baleg si Leumpang teh ka sebelan. Tapi bohong kita mah guyon wungkul. Teu aya. Moal nepi ka teu aya di dieu para mitra. Muan wikate ayah di dia muan gitu teh sararae sadayana caroge sae ka bojona sadayana ge sae ka istrina sadayananya sararae sabangsulna nu janten istri aja janten bojo sae ka caroge sami jadi kita silih pokona mah silih hargaan gitu para mitra anu mulia mangga urang teraskeun dong ngenteng. Nah Engkang teh leres turido mang milarikeun ka hoyong saupami ka hoyong abdi kalintang hese di pilarina. Tanya Kuraesin bari ngadilak tur imut ngageleunyu pi ka uruyeun eukeur mah pipanganteuneun bijil cahayana. Karwita meni batilu menyap hate urui tingker lek neurian ciduh ku ngarasa hayang ngarontok bari ngagalentoran ngan rasieun katempo ku tatanggana para mitra nu ditepas era aya ka era mah
Karwita teh lah kayaknya ya. Ulah tumaros desin. Engkang teh celik putlih celak herang teh ngabela kepala esin. Kerama ngacarioskeun naon kepala itu. Cek Karwita bari jeung ngadeukeutan. Teleungeunaan telejeung leungeun Kuraesin ser karasana. Ari Kuraesin rada nyeblak inget ka Tumbak Wulung para mitra ari kitu teh ngadenge carita anu sanggup ngabela nepi ka Tohpati Jiwaraga hanya kal ku asa dipiceun nonggong sotenan aja. Mangga atuh gara carioskeun palay naon esin teh. Sakali deui Karwita nanya. Dupi ka hoyong abdi teh. Raos kumisah ti batur nyata hoyong salametan nikahkeun teh di kaulaan ku daging mencek. Tamung sakitu weh ka hoyong abdi teh Kang. Nya upami engkang kersa nyaosan mah hatur rebu nuhun laksa ketika bingahan. Upami henteu sawios abdi jurung. Mios ku engkang kanggo milarian mencek ku anjeun. Tema Kuraesin bari tungkul tapi dampal leungeuna mah nyeuleus. Nyeuleukeum kana pingping Karwita. Matak leuwih surserna hate. Wah, tu kapala isak itu mah. Direken barang nu gampil kanggo engkang masin. Margi di Gunung Putri ge seueur mencek mah. Gange upami nuju kalersahan bade tatapa sok sering menak apa napating bertek ngalumpat mencek teh. Tong salempang, dinten ieu keneh engkang bade tiasa kenging. Malih ayeuna pisan engkang bade mios ka Gunung Putri bade moro mencek. Tema Karwita kacida sanggupeunana direken enteng sapira mencek cenah. Hatur nuhun satu acana nakana kasangeman engkang. Nanging ayo ge tamihna tina eta mencek teh nu dipika hoyong. Tema Kuraesin. Naon tamihna teh sin? Mangga carioskeun. Jawab Karwita neuteu. Hoyong mencek anu buluna tilu warna, hideung bodas sareng koneng. Temana bari siri leutik sarta neuteu. Aduh, rada sesat nu buluna tilu mah. Margi engkang ge tara menakan. Karwita ngahuleng semu bingungeun naker. Sumuhun atuh nanging upami engkang teu sanggem majurung abdi paparin widi pada milarian eta uncal tilu warna teh Kuraesin imut. Allah tong teuing ku esin nyalira ku engkang eh bade milari sakapalai tong bujeng-bujeng hinganing lara dalah dugi kapati engkang moal honcewa ngabela salira esin. Doakeun we nya engkang bade milari ayeuna keneh. Karwita ari ditinggalkeun ku Kuraesin mah mungeun kajeun manehna indit sorangan para mitra najan tacan ayah rongan hasil oge. Insya Allah Kang, ku abdi diandung pido anak mugi-mugi engkang tiasa hasil. Abdi tekenat ngantosan. Temal Kuraesin bari neuteu. Mudah-mudahan geulis. Karwita kawalahan para mitra. Geus kitu mah kakara Karwita turun. Ti imah nyoren bedog panjang oleh greng leumpang tengah bangun gagah pisan. Saparapat jam oge bubuhan deukeut manehna geus nepi ka puncak Gunung Putri. Ongkoh gunung handap eta mah katurug-turug geus jadi jalan kacai. Keur manehna mah Gunung Putri teh daparan ti tatapa. Nah di mana atuh aya mencek buluna tilu? Lah, mangganing geus. Tangtukeun pirupaeunana ku esin nya hideung bodas jeung koneng deuh. Aya-aya we deui yeuh. Kumaha lamun? Aya ge lain kitu rupana bo. Pisan warna tilu, kacida manehna bingungeun. Mikir sajeroning hatena bari luak yeuk dadak sakala mencek biasa ge teu aya nu ngaliwat para mitra. Tong sadalah mencek buluna anu tilu rupa dalah mencek biasa ge teu ngaliwat kadinya teh. Keur ngalamun jol guru tak teh mencek di hareupeunana tuluy kupat kepot bari nyatuan malah meni deukeutna keur ka Karwita jarak 5 meter. Karwita colohok nempo atawa nyidikeun eta mencek teh betetela rupana tilu rupa sakumaha kahayang Kuraesin. Lah kadalah dasar milik hinyai milik pibojoeun engkang geuning ieu lineukna keur jigana teh mencek teh. Hag sia mencek ditewak sia ku aing. Tong boro maneh sadalah macan ku aing rajin ditewak. Awas ya. Maneh nade depongan di remacan ngintip mangsana sedang si mencek jongjon nyantuan. Gabruh Karwita ngarontok. Brr mencek teh lumpat. Kakaraeun melesat. Sagilang geus deukeut biasana mah ngarontok bagong geus sakaligul. Jadah sia. Namana lingas-lingas teuing tapi sia da moal burung beunang sia ku aing sanajan kumaha lingasna oge. Diberik sia nepi ka mana oge. Ke Karwita para mitra bari gegeleneng sorangan ngabeurik mencek geus kaleweng manehna maledogkeun bedogna tapi weleh teu keuna kalah ka bedogna leungit atuh kapaksa lila ku neneangan bedog. Ari mencek teh sabot manehna neneangan bedog teh gawe nangan ungas ingus we tuluy ngasin ngabibita Karwita malah teu jauh ukur puluhan meter terus nyatuan jukut nu harejo lindeuk cigana teh. Karwita geus gregeteun hatena. Ari bedog teu diteangan atuh da kumaha ngan mawa eta-etana pakarang teh tur pakarang nu dipupus dinaker. Geus kapangih bedogna sarobat manehna ngaperik mencek tea mencek berlumpat regeureun deui sirintil Karwita ngudag beretak si mencek lumpat lesker-les ngaleungit ka
Karwita kacida pisan ngerasa pusingna, hantem ngaburak barik sakur anu ngarungunuk, nyata kabeh rungkun-rungkun diburak barik. Paramitra, waktos na seep di Paramitra.